Kemudian kumaha hukumna lamun urang lelempangan dina malam Jumat. Wa yukrahu as-safaru lailatal jum'ati, lelempangan dina malam Jumat teu haram ngan makruh. Mana hadisna? Man saparo lailataha da'a alaihi malakahu. Sahajalma anu lelempangan dina malam Jumat, maka rokib jeung atid bakal ngadoakeun manehna. Ngadoakeun naon? Ala bimana madarat. Ngadoakeun madarat ka eta jelema. Mana buktina mun malaikat rokib atid ngadoakeun madarat bagi jalma anu lelempangan malam Jumat? Kodok tengahna, fokus ka tengah, cakal batangna, ngarah ngeunah, asupna belas bekana otak. Ketika orang berangkat malam Jumat, lelempangan dina malam Jumat, da'a malakahu, dua malaikat bakal ngadoakeun alaihi ka eta jalma nu lelempangan. Kumaha ngadoana? Qala la najahullahu min saparih. Cek rokib atid, Gusti ulah disalamatkeun ta si eta. Wajar jeung munasabah ngaguling ti luhur koldesel. Wajar keur nga-BM ngajungkel. Pancena abdi mah cenah ieu hayang ieu cenah ngadoa ka ditu gang ziarah. Wala a'anatu ala qadhi hajati. Gusti cek rokib atid ulah dicumponan cenah hayangna. Mending aja dog dikobong geus. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa wal habibil murtada sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi, khususan muallif hadzal kitab Syekh Zainuddin Al-Malaibari wa Syekh Abu Bakar Satu Ad-Dimyat wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wal akhidina anhum lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi fid dharain. Amin ya Allah ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haruma lan haram alaman ing atase wong talzamu kang wajib hu ing man al jum'atu apa Jumat. Nahwu mubayaatin apa saumpamane dol tuku kastigolin kaya kesibukan bison atin kalawan padamelan.
Ba'da syuru'in ing dalam sawisane tumandang pi azani khutbatin ing dalam adan khutbah. Fa in aqada maka lamun gawe akad-akadan hieu si man soha maka sah al aqdu opo akad. Wa yukrahu lan den makruhkeun qabla adzani qoblal adzan ing dalam sadurunge adan ba'da zawali ing dalam sadurunge lingsir. Wa harumalan haram alaman ing atase wong talzamu kang wajibu ing man al jumatu opo Jumat. Wa in lam tan akid lan lamun ora dadi opo Jumat bi kalawan wong saparun opo lalancong. Taputu kang kapotan bihi kalawan sebab sapar al Jumatu opo Jumat. Sekalian liar. Kan liarnya. Time. Wa harumalan haram alaman ing atase wong talzamu kang wajibu ing manal Jumat apa Jumat wa lam tan akid lan lamun ora dadi apa Jumat bihi kalawan wong saparun apa lalancong taputu kang kapotan bihi kalawan sebab sapar al Jumat apa Jumat kaandona kayayan tahnyana ieu si wong in annahu ing satune wong layudriku iku ora manggihan ieu si wong ha ing Jumat. Pitoriki ing dalam perjalanane ieu si wong au maksadihi atawa tempat tujuanane ieu si wong. Walau kana lan lamun bukti asa parupa lalancong taatan iku ibadah manduban kang den sunataken awajiban atawa kang wajib. Ba'da fajriha ing dalam sawisane muncul pajare Jumat ae fajri yaumil Jumati tegese pajar ing dalam dinane Jumat. Illa in khasya angin lamun wedi sapa si wong min adami sapri saking oranana lalancong ya si wong dororon ing kamadaratan kan kita ihi kaya narima pegate si wong aniruf koti saking rewang palayahrumu maka ora lagi haram opo sapar in kana lamun bukti ieu sapar goiro sapari maksiatin ikulian lalancong maksiat. Walau ba'da zawali lan sanajan iku teteping dalam sawisane lingsir wa yukrahu lan den makruh kena saparu apa lalancong lailatal Jumat ing dalam dinane Jumat lima karena barang ruya kang wis den riwayataken. Bisa nadin doipin kalawan sanad hadis kang lemah. Nyatane hadis man saparo man utawi sapa wong saparo iku lalancong ieu si wong lailata ing dalam bengian Jumat. Da'a maka ngadoakeun alaihi ngadoa madarat ing atase si wong. Malakahu sapa malaikat rorone ya si wong amal musafiru anapun utawi wong kang lalancong lima siatin karena tujuan maksiat palatas kutu maka ora gugur anhu saking ya si wong. Al Jumatu apa salat Jumat mutlakon hale mutlak. Maksudna sawaun khosya min adami saparihi dororon amla. Mau khawatir atau tidak mutlak we teu bisa gugur pun. Qala wis ngandika Syekhuna sapa guru isun sadaya nyatane Ibnu Hajar Al-Haytami haitsu haruma lan sakira-kira haram alaihi ngatasi si wong asapru opo lalancong huna ing dalam kene-kene panggonan fajri yaumil Jum'ah lam yatarokhos maka oranana gawe kamurahan ya si wong malam taput selagine ora kapotan al Jumatu opo salat Jumat. Payuh sabu maka den reken ibtida usaprihi opo kawitan lalancong si wong min waktu pautiha saking kapotane saking waktu kapotane Jumat tatimatun utawi kilaki ku sawiji kasampurnaan ya juzu hale wenang li musafirin kade wong kang lalancong saparon tawilan kalawan lalancong kang adoh
qasru rubaiyati nopo ngaringkes salat kang bangsa papat rakaat muadatin kang den lakonan ada wa faitati sapari qasrin lan apa qasar salat kapotan saking lalancong kang cendek ping dalam waktu sapar wa jam'ul asraini lan opo ngajama asaroro dohor jeung asar wal maghribaini lan maghrib roro maghrib jeung isya takdiman kalawan jama takdim wa takhiran lan jama takhir bipiroki surin khosin kalawan pisah perbatasan kampung kang tangtu atawa bebentengan kampung kang tangtu bibaladin kalawan daerah bibaladi saparin kalawan daerah lalancong wa ini tawa lan sanajan masih ngurung ieu sur ala kharabin ing atase tanah kosong wa mazara'a lan pirang-pirang tempat tandur wala jama'alan lamu walau jama'alan lamun ngumpulkeun apa sur qaryataini ing rong kampung pala yustaratu maka ora den syaratakeun mujawizatuhu apa ngalewate sur mujawazatuhu apa ngalewate sur balikulin balik takadue saban-saban sawiji hukmuhu utawi hukume kul pabunyanin aya bipiroki bunyanin kitu maksudna wa in takhallalalan sanajan nyela-nyelahu ing bunyan kharabun apa bangunan au naharun atawa bengawan au maidanun atawa lapangan alun-alun wala yustaratu lan ora den syaratkeun muzawazatun apa ngalewatan basati mujawazatu basatina opo ngalewatan pirang-pirang perkebunan wa in hutot lan lamun den pager opo basatin wata salat lan nyambung opo basatin bil baladi kalawan daerah wal qaryatan lan utawi rong kampung ini ta salata iku lamun nyambung opo qaryatani urban kalawan munggu adat ka qaryatin iku kaya den itung satu kampung wa ini ikhtalafatalan sanajan beda-beda opo qaryatani isman apane ngarane falawin pas salata maka lamun narima pisah ieu qaryatani walau yasiran lan sanajan setitik kapa maka cukup mujawazatu kurbat qaryatil musafiri opo ngalewatan kampung wong kang lalancong la ailaya juju tegese ora wenang li musafirin kade wong kang lalancong lam yablug oranana dugi sapruhu opo lalanconge ieu si musafir masirata yaumin kalawan lalancong sadina walailatin lan sabengi bi sairil asqali kalawan lumaku anggawa momotan ma'anuzuling dalam serta neliren al mutadi kang kapralinahu istirahatin kadue saumpamana istirahat ngisi bensin lah mun motor mah wa aklin lan mangan wa sholatin lan salat walali abikin lan walali abikin lan oranana wenang li abikin kadue hamba kang minggat wa musafirin lan wong kang lalancong alaihi ku tetepi ngatasi musafir dayanun utawi hutang halun kang teka waktu mayar kodirun tur kang kawasa alaihi ingatase daen ingatase mayar daen merutang atawa wafaud daen ade min ghairi izni dainihi saking oranana izin wong kang ngutangi ieu si musafir wala liman lan oranana wenang liman kade wong saparo kang lalancong sapa men limujarrodi ru'yatil baladi
karena wungkul ningali pirang-pirang daerah alal asohi netepan ing atase kol asoh wayantahi lan lagi narima katog asapru apa lalancong biaudi kalawan babeli ke siwong ila waton hingda maring umah ya siwong wayantahi lan lagi narima katog asapru apa lalancong biaudi kalawan babeli ke siwong ila waton teka maring daerah ya siwong wa in kana lan sanajan bukti sapa si wong maron iku kang liwat bi kalawan waton au ila maudhiin atawa teka panggonan au ila maudhiin atawa teka maring panggonan akhara kang weneh-wan awalan niat sapa wong iqamat tahu ing mukime si wong bihi kalawan maudhi mutlaqon hale mutlak au arba'ata ayamin atawa kalawan papat pirang-pirang dina sohahin kang weuteuh aw alima atawa uningan sapa si wong anna irbahu satuhune pangabutuhe si wong layan kodi ora bakal katog opo irbah layan kodi ora bakal katog opo irbah biha ing dalam arba'ah ayam sohah Sumain kana maka kari-kari lamun bukti sapa si wong yarju iku ngarep-ngarep ya si wong husulau ing hasile ieu irbah kula waktin ing dalam saban-saban waktu qasura maka wenang ngosor sapa si wong sama niata asaro yauman kalawan 18 yauman apane dina wasyuri tolan den syarataken likosrin kadue ngosor niatu kosrin opo niat kosor pitaharrumin ing dalam takbiratul ihram wa ada muqtidain lan orana nangamakmum wala ulah dotanan sanajan iku satitik bimutimin kalawan wong kang salat sampurna walau musafiran lan sanajan kitu iku wong kang lalancong wataharuzun aduh matana ya wa taharazun lan gawe raraksaan an munafiha saking pirang-pirang kang nganapikaken ieu niat dawaman kalawan samayang ing dalam selamanya gitu wa dawamu sabrihi lan mayang lalancong si wong pijami salat ing dalam sakabeh salat si wong li jami takdimin lan kadue jama takdim niat jami napa niat jama fil awali fil ing dalam salat kang awal walau ma'a tahallulilan sanajan iku ing dalam sartane ucul-ucul minha saking setengah saking ya ula wa tartibun lan runtut wa wilaun lan nuli-nuli urpan ing dalam munggu adat pelaya duruk maka orana dari bahaya faslun op pemisah yasirun kang setitik bian kana kelawan yen ta bukti apa faslun yasirun duna qadri rakaataini iku tetep ing dalam sandap wesa ukuran 2 rakaat wali takhirin lan den syaratakeun kadue jama takhir niatu jamin apa niat ngajam pi waktil ula ing dalam waktu kang awal ma baqiya ing dalam selagine tetep qadru rakaatin apa seukuran 1 rakaat obok usaparin lan kekale lalancong il akhir saniyati maring akhir salat kang kaping 2 paraun utawi kilai kisawiji cabang ya juzu halewanang aljamu opo ngajama pil marodi kalawan sebab gering takdiman kalawan jama takdim mutakhiron lan kalawan jama takhir alal mukhtarin tepan ing atase kaul mukhtar wa yura'i lan ngaraksa sapa siman al arfaqa ingkang leuwih alon-alon fa in kana makalamun bukti yajdadu bertambah-tambah mardu apa geringe si wong kaan kana kaya yen tah bukti sapa si wong yahumu iku panas si wong masalan gawe tamsil sun kalawan tamsil temenan waktasan yating dalam waktu nekang kaping 2 Kodama maka ngajama takdim ya si wong ha ing saniyah bisyuruti jam'i takdimi kalawan pirang-pirang syarat jama takdim aw waqtal ula atawa mayang panase ing dalam waktu kang pertama akhara maka ngajama takhir ya si wong ha ing ula biniatil jam'i kalawan niat jama' pi waqtil ula ing dalam niat
waktu salat kang awal. Wa batulan malanggeran jamun sapa golongan mutaakharun kang mutaakhir. Al mardo ing panyakit wana ing dalam kene-kene panggonan bi annahu kalawan satune marad ma iku panyakit ya suku kang payah mahu ing dalam sartane marad pak lukuli pardin apa migawe saban-saban keparduan pi waktu ing dalam waktune kuli paradin kama syakotil masyi kaya payahe berjalan pil motoring dalam udan bihaisu tabdulu kalau sakira-kira telah siabuhu opo pirang-pirang dodote yusi uang wakolalan wis ngandika akhoruna sopo ulama kang waweneh labuda oranana kena ora min masyakotin saking kapayahan dohirotin kang pertela ziyadatan hale bertambah ala zalika ing atase mengkonon-konon masyakotin dohiroh bihaisu tubihu kalau sakira-kira ngawenangkeun opo masyakoh dohiroh al julusa ing lungguh bil pardi ing dalam keparduan wa huwalan uta kaul akharun al aujahu iku kaul aujah as-salah ala nabi wa salamu ala wa Muhammad Arabi khairu mawati athara al-musyafa fil wara mambi hulat surah kulli abdim mudhnibi as-salah ala nabi wa salamu ala asyafi'il abtahi wa Muhammad Arabi malahu mimmushbihi fazat ummatu bimai yamut biwubina lakullal matlibi as-salah alan wassalamu ala rasul asyafi'il abtahi wa Muhammad Arabi ya Rasulullah ya khaira kullil anbiya najina min hawiyah ya zakiyal mansibi as-salah alan wassalamu ala rasul asyafi'il ab wa Muhammad Arabi Allahumma salli wa sallim alaih. Bismillahirrahmanirrahim wa haruma ala man talzamuhu al jum'atu nahu mubaya'atin kastighalin bison'atin ba'da syuru'in pi adzani khutbatin. Nah, paharaman Jumat nu kamari kurang geus disebutkeun. Pertama, paharaman Jumat teh ulah ngalengkahan tak-tak batur. Kuari nu kadua, paharaman Jumatan nomor kadua
Haram bagi nu salat Jumat ketika azan khutbah geus berkumandang. B usian nya beta. B usian. Haram bagi nu salat Jumat ketika azan khutbah geus berkumandang, malah melakukan jual beli. Nahu mubayah, malah melakukan transaksi jual beli, atau sabangsana kene model nukang gitu. Son pertukangan. Di mana adan khutbah geus berkumandang. Kumaha lamun terpaksa jageus kagok cenah mun geus akad-akadan. Wa in fa in aqada soha al aqdu, maka lamun terpaksa migawe akad atau jual beli ketika adan khutbah geus berkumandang, maka akad nama tetap sah. Haram jual beli ketika adan khutbah geus berkumandang. Ai akadna sah teu? Sah. Sebab haram eta kabagi dua. Cek usul fikih, haram eta aya dua sisi. Hiji aya haram wasfi, dua aya haram zati. Hiji aya haram wasfi, dua aya haram zati. Urang bahas haram dati heula. Nu kitu ngaranna bale, bade, lap, nasar, goer, murattab. Hiji haram wasfi, dua haram dati. Naon disebut haram dati? Haram dati mah haram anu memang datiahna haram. Asalna memang haram. Zatna memang haram. Disebutna amrun dakhil. Di usul fikih faktor internal. Ya memang internal juga udah haram. Daging bedul di dahar. Memang daging bedul mah internalna juga haram. Udah bawaannya gitu. Namanya amrun dakhil. Faktor internalnya juga memang haram. Namanya haram dati. Kedua haram waspi. Haram waspi mah haramun min haitsul goer. Haram karena aya faktor atau penyebab dari luar, disebutna eksternal. Zatna mah halal. Ngeun bisa haram nama sebab aya penyebab lain. Beas di dahar halal tuh? Halal. Oh, aya teh nu ngadaharan beas. Aya manuk. Sangu halal. Halal wong datiahnya juga halal. Ngeun ketika ieu sangu dilakukan cara mendapatkannya dengan cara yang tidak dibenarkan oleh agama, model menang maling. Haram. Ngadahar eta si sangu jadi haram. Disebutna haram waspi, faktor lain ya. Dah halal sebenarnya mah disebutna amrun dakhil. Faktor lain. Perkara yang masuk. Namanya eksternal gitu. Amrun kharij gitu. Maksudnya perkara luar gitu. Amrun dakhil mah haram dati. Ari mah amrun kharij. Itu istilah usul fikih gitu. Cek tadi jual beli ketika adan khutbah geus berkumandang haram. Akad nama sah. Jong jual beli mah halal. Selagi halal, selagi tidak bertentangan dengan agamanya halal.
Kok haram? Karena tidak dibenarkan oleh agama ketika jual beli setelah adzan khutbah berkumandang. Ketika adzan khutbah geus berkumandang. Nah, ngaranna haram naon? Haram waspi. Amrun kharij, faktor dari luar disebutna eksternal. Kemudian wa yukrahu qoblal azani ba'da zawal. Ngen lamun jual beli na samantas dohor mah sebelum adzan khutbah berkumandang eta mah teu haram. Adzan khutbah can dimulai, tapi dohor geus beres, geus masuk. Ta jual beli dina pada saat eta mah teu haram, ngeun makruh. Kemudian wa haruma alaman talzamuhu al jum'atu wa in lam tanaqid bihi safarun taputu bihi al jum'atu. Bagi jalma anu kena ku kawajiban migawe Jumatan, sekalipun tidak bisa mengsahkan ngadirikeun Jumat. Pela. Kamari urang ngabahas. Mukimin santri wajib Jumatan teu? Wajib, tapi tidak mensahkan ngadirikeun Jumat. Mustautin wajib Jumatan teu? Wajib, tapi dia mah bisa mensahkan Jumat. Kemudian jalma anu mustautin tapi manehna mah teu sampai 40 ngadenge undangan ti tangga. Nah eta ge wajib Jumatan. Tak eta nu disebut kamari. Eta nu disebut sok kabeh wajib Jumatan sekalipun dia tidak sah mendirikan Jumat. Wayahna ulah berpergian sehingga bisa ninggalkan Jumat, hukumna haram. Haram bagi jalma anu kena ku kawajiban migawe Jumatan sekalipun dia tidak mensahkan ngadirikeun Jumat, diharamkeun berpergian sehingga bisa meninggalkan salat Jumat. Mau mustautin, mau mukimin, kamana mang? Ka kebon. Pan Jumat ya, steng kayak balik jam 2 haram. Isuk-isuk lempang jam 7. Lempang kaleuweung. Bahan balik geus dohor mah, bahan balik memeh Jumatan menyesilakan saja. Nu haram ge balik kalah jam 3 atau jam 2 atau jam 1 teu Jumatan. Haram. Ka'andzana annahu la yudrikuha pitorikihi au maqsadihi. Kawas urang memeh lempang ka hiji tujuan dina hate ngeletek cek dina hate boga sangkaan beuh jigana ieu dak moal manggih Jumatan di aing lelempangan. Nah lamun geus boga sangkaan kitu haram lelempangan lagi. Aing dek ka Jawa ieu. Boh di tol moal manggih masjid cenah ieu. Gandeng buaya di tol masjid. Andai kata gitu. Moal manggih masjid cenah ieu. Nyangka manehna geus eta haram lelempangan. Tu jam 7 isuk-isuk poe Jumat. Mereka Madura gitu lah. Jarah. Panasup tol. Ngan urang boga sangkaan sedangkan ieu doangna ieu aing moal Jumatan. Awas dah. Maka lelempangan haram. Setiap tetes bensin anu dipake, setiap putaran ban, setiap napas, dan lain sebagainya, baju nanu dipake, ciduh nanu dipake ciciduh, rokok nanu dibawa, kabeh jadi haram.
sebab mendukung karena perjalanan. Eta lah maksiat. Satu kali saja maksiat, maksiat yang lain akan lahir. Dianya nu ngewean etanya. Entuk cenah. Oh kadik cenah aing cenah. Ngan ngewe doang sih untuk adik-adik itu cenah. Ganeng ya. Pasti nyium, pasti nyabak lain sebagainya. Lahir maksiat yang lain. Ting kok puih bunten ora tak-takan papatong pakai kacamata. Ting. Satu kali maksiat itu lahir maksiat yang lain. Moal mau henteu. Main gapleh maksiat. Tapi lahir maksiat yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Goblok gitu kan, dan sebagainya. Lahir maksiat yang lain. Moal teh hiji doang moal. Seperti kos tadi. Haram lelempangan kos gitu. Maka yang lain juga ikut. Setiap putaran jam lain bensin, tetes bensin, pokoknya. Baik deh. Haram lelempangan anu mantak teu bisa migawe salat Jumat. Pancen ieu mah lelempanganna gerek jarah ajengan. Nah, jangan macam kitu-kitu ting main haramkeun bae. Walau kana safar ta'atan manduban, walau kana as-safaru ta'atan manduban. Sekalipun lelempanganana dalam rangka ketaatan migawe sunnat, tetep we haram. Lamun teu manggih bahan teu manggih Jumatan. Pancena kami ge leumpangna mah cenah wajib naon rek mayar hutang, pan wajib meureun. Awajiban atawa sekalipun sapar anu sifatna wajib seperti mayar hutang, tetep we haram mun bahan di perjalananna moal mantak manggihan Jumatan. Sedangkan saparna sapar wajib. Ba'da fajriha fajri yaumil jum'ah nu haram ge haram lelempangan lamun teu manggihan Jumatan. Nu haram ge lamun lelempanganna samanta subuh. Samanta subuh Jumat. Berarti lamun lelempanganna meme subuh mah teu haram teu naon. Sekalipun urang boga sangkaan dina hate bahwa moal manggih Jumatan di perjalanan, lamun berangkatna meme subuh mah dina poe Jumat eta mah teu haram teu naon sebab can kakenaan wajib salat Jumat. Waktu awal teh Jumat teh mana? Samanta subuh. Kamari aya genep waktu teh dibagi genep waktu. Bener teman encan asup ka waktu awal. Tak teu haram. Oke, disebutna statusna musafir. Lamun berangkatna memeh subuh teh. Soalnya kieu nya dina Jumatan mah mun berangkatna memeh subuh terus manehna geus lewat batas kampung geus dianggap musafir. Dina Jumatan mah. Kamari ge gerabae nu 40 di kakenaan milih manehna. Kena den pilih rek kamunjul rek di manehna di Bojong Maung bae heug, mun rek milih rek ka pasar heug. Ngan teu bisa kamunjul mah sebab bukan pasar. Masjidna kan eta kan bisa milih, bisa di ditu, bisa di dieu. Asal Jumatana kudu di pasar, di kota, surahna misro, surahna kota, kudu aya pasar, hakim surti, Alfamaret, polisi dan sebagainya. Boleh milih Jumatan di dinya.
Tapi statusna musafir sebab dina Jumatan mah ulah ngomong-ngomong 85 kilometer lewat be batas kampung geus disebut musafir. Kumaha lamun kieu? Urang berangkat keukeuh kudu jam 7 bae. Keukeuh ieu mah keukeuh. Kudu jam 7 isuk bae. Sebab kira-kira ieu tiket bisi kabeakan lamun berangkat geus dohor. Berangkat geus Jumatan. Khawatir bisi teu meunang tiket. Mantak berangkat koyang jam 7 bae. Illa in khosya min adami safarihi dororon eta mah dikecualikeun. Kenapa? Karena aya kekhawatiran bisi terjadi kemadaratan sehingga engke bisi teu bisa berangkat. Lamun kondisina urang bisi teu bisa berangkat keukeuh kudu berangkatna samantas subuh Jumat bae eta mah teu nanaon, teu haram teu naon karena ada kekhawatiran bisi teu jadi berangkat. Kain qita'ihi anir rafqati seperti khawatir bisi katinggalan rombongan ziarah ka Madura. Naon beta mah khawatir ya aing dak lamun teu berangkat jam 8 bisi katinggalan rombongan, makana aing melah motor teu boga, mobil teu gablek, teu bobok teu baruok, teu batok bolong-bolong acan, beung cekekeun, beuteung eusianeun, duit teu gablek, atuh aing menek numpang bae cenah ka batur. Sedangkan mun hayang numpang kudu jam 8 isuk. Sedangkan lamun berangkat samantas subuh Jumat moal manggih Jumatan hukumna haram ngeun eta mah kan manehna khawatir bisi teu berangkat mah teu naon. Bisi katinggalan rombongan kan kita ieu anirufqah seperti khawatir bisi katinggalan rombongan. Eta mah teu naon. Palayah rumu tuh. Maka eta mah saparna ge teu haram. In kana goiro sapari maksiatin selagi saparna lain sapar pi maksiateun. Nah kitu mah lamun saparna pi maksiateun mah tujuan seperti naik maling motor, maling kolektor ka seberang gitu ka Kalimantan. Bah enak cenah. Nek Jumatan heula maling Jumatan heula. Iyalah STMJ salat terus maling jalan. Kumaha mun saparna kieu? Batur mah di masjid jelebah Jumatan ieu. Urang mah kakarak berangkat umpamana. Batur mah geus ngajedog di masjid urang mah kakarak berangkat. Berangkat sapar. Kumaha tah? Apa masjidna kitu nu kudu dibawa ku aing? Walau ba'da zawal sekalipun saparna samantas datang waktu zuhur batur mah geus di masjid jarek salat Jumat ari khawatir katinggalin mah ulah Jumatan berangkat. Urang rek ka mana ya sepertina dak cenah mobilna ge datangna ge jam 11 kira-kira orang berangkat cenah meujeuna batur Jumatan kumaha tah geus ulah Jumatan berangkat. Iya tuh Jumatan heula cenah yang menjadi DKM gandeng ulah sok soleheun berangkat. Teu naon tah. Teu disebut soleh jeung da kayu helmuan mah. Kemudian kumaha hukumna lamun urang lelempangan dina malam Jumat? Wa yukrahu as-safaru lailatal jum'ati lelempangan dina malam Jumat teu haram ngan makruh. Sikaduan guys. Kenapa? 5 ruya bisana dindoipin sebab aya hadis anu ngalarang. Walaupun hadisna dhaif
Tapi lumayan rada nyeredet lah kana hate. Mana hadisna? Man saparo lailataha da'a alaihi malakahu. Sahajalma anu lelempangan dina malam Jumat, maka rokib jeung atid bakal ngadoakeun manehna. Ngadoakeun naon? Ala bimana madarat. Ngadoakeun madarat ka eta jelema. Di mana menang bahasa madarat? Ala bimana madarat? Ngaji alat ge. Mana buktina mun malaikat rokib atid ngadoakeun madarat bagi jalma anu lelempangan malam Jumat? Kodok tengahna, fokus ka tengah, cakal batangna, ngarah ngeunah, asupna belas bekana otak. 18 sana. Qala la najahullahu min saparihi. Tuh. Baris kagenep dihandap. Jadi 2, 3, 4, 5 genep. Qauluhu da'a. Ay qala laha. Ay qala la najahullahu min saparihi. Wala a'anatu ala qada'i hajati. Ketika orang berangkat malam Jumat, lelempangan dina malam Jumat, da'a malakahu, 2 malaikat bakal ngadoakeun alaihi ka eta jalma nu lelempangan. Kumaha ngadoana? Qala la najahullahu min saparih. Cek rokib atid, Gusti ulah disalamatkeun ta si eta. Wajar jeung munasabah ngaguling ti luhur koldesel. Wajar keur nga-BM ngajungkel. Pancena abdi mah cenah ieu hayang ieu cenah ngadoa ka ditu gang ziarah. Wala a'anatu ala qadhi hajati. Gusti cek rokib atid ulah dicumponan cenah hayangna. Mending aja dog dikobong geus. Lamun lelempanganna malam Jumat. Hadis doib tapi doib-doibnya nyeredet. Amal musafiru li maksiatin fala tasqutu anhu al jum'atu mutlaqan. Adapun lamun tujuan lelempanganna, tujuan saparna, umpama rek maling Sanyo Prabowo gitu. Kamana sih ya? Maling Sanyo, sadosa presiden. Atau rek maksiat maksudna. Pun maksiat maling Sanyo ge. Kita ku Sanyo Prabowo ieu. Dan make Sanyo gitu Prabowo. Fala tasqutu anhu al jum'atu mutlaqan. Maka eta mah mutlak kawajiban Jumatna teu gugur sebab lempangna lempang rek maksiat. Maksud mutlak eta sawaun khosya min adami saparhi dororan amla. Rek khawatir tah atawa teu khawatir tah. Rek khawatir bisi katinggalin rombongan maling Sanyo tah. Nya. Atawa teu khawatir tah. Atau bisi eueuh motor lah dan sebagainya lamun teu lempang jam sekian meme Jumatan tetep be haram sapar narisa haram ari pimasiateun mah sapar. Qala syekhuna wa haitsu haruma alaihi as-safaru huna lam yatarakhas ma lam yafut al-jum'atu. Ya. Komentar ti guru urang Ibnu Hajar Al-Haytami radhiyallahu anhu terkait nu saparna haram kusabab maksiat teh eta mah teu meunang rukhsah, teu meunang kamurahan cek Ibnu Hajar. Dalam arti kewajiban Jumatna masih berlaku. Sehingga ke ngarembet
Karena ngosor salat teu bisa andai kata leumpangna 85 km teh atau 120 km. Ngosor salat teu bisa, ngajama ge teu bisa. Sebab tujuan saparna rek maling sanjo Prabowo. Ari kunaon salah paling kalah sanjo bahlil. Malam taputil Jumat tuh selama waktu Jumat masih aya gitu. Tacan asup waktu asar. Oh berarti mun geus asar mah kumaha tuh? Payuh sabu ibtida'u saparihi min wakti fautiha kamurahan syara kakarak berlaku deui tegesna boleh ngosor salat, boleh ngajama salat sabab direken permulaan saparna ti mimiti waktu Jumat bea. Ngan angger we lamun saparna maksiat mah. Kemudian ya juzuli musafirin saparon tawilan qasru rubayatin tatimatun lain tatimantun ari ieu eta hiji kasampurnaan agama ya juzuli musafirin saparon tawilan qasru rubayatin bagi jalma nu lalancong nu musafir jalma nu berpergian jarak tempuhna jauh di mata dekat di hati ketika lelempangana jauh eta boleh ngaringkes salat anu 4 rakaat diringkes jadi 2 ngaranna dikosor. Awas kosor ya kosor, jama ya jama, beda hukum, beda syarat. Kosor ya kosor, jama ya jama. Hanya sholat nu 4 rakaat lah nu bisa dikosor. Oke, kosor bisa masuk kana kodok kosor mun ke dalempangan mah. Kosor bisa masuk karena sholat adza, sholat dina waktuna tapi dikosor, boleh ngosor mah. Teu kudu jeung jama doang. Sekalipun ngodoan sholat tapi keur lelempangan bisa ngosor sholat, ngaranna kosor kodok kosor. Apa mah dia betul. Muaddatin wa faitati safari qasrin pih terkait ngosor sholat. Selama masih keneh aya di perjalanan silahkan rek ngosor salat nu langsung tah atau ngosor salat qadha tah dua-duana hade dikosor selama masih di perjalanan. Muaddatin wa faitati safari qasrin pihi terkait ngosor salat selama masih dina ruang lingkup perjalanan can aya di lemburna. Silakan mau ngosor salat anu hadir apa salat qadha tah dua-duana endah dikosor diringkas. Wa jamul asraini wal maghribain oge musafir perjalanan jauh boleh ngagabungkeun zuhur jeung asar. Wal maghribain boleh ngagabungkeun maghrib jeung isya. Top digabung salatna, enggak apa-apa. 2 waktu dilaksanakan dengan 1 waktu dengan cara takdiman wa takhiran, baik digabungkeunna di awal waktu nu awal, maksudna di waktu salat anu awal ngaranna jama takdim, baik digabungna dina waktu salat nu kadua disebutna jama takhir. Takdiman wa takhiran, baik ditakdim baik ditakhir. Silahkan digabungna di awal atau di salat yang kedua. Silahkan. Naon-naon tadi nu bisa digabung? Salat dohor jeung asar, salat maghrib jeung isya. Berarti di mafhum, berarti subuh mah geus teu bisa. Atau asar, maghrib, isya gabung kabeh eta mah salat niir ngaranna. Maghrib ditiir kumaha trek gitu tah. Ulah tah.
Jadi bolehnya asar ditarik ke dohor, dohor dibawa ke asar, maghrib isya ditarik ke maghrib, maghrib dibawa ke isya. Ti iraha ngosor jeung jamak boleh dilakukan. Dari kapan ngosor dan jamak ini boleh dilaksanakan? Bifiraqi surin khosin bibaladi saparin. Musafir benang ngosor jeung jama lamun geus ngalewatan batas tangtu hiji kampung. Teu kudu geus dijauh bae. Mun memang orang tujuanna sudah mau ke 154 km atau 675 km ka mana eta? Ka Pondok Unik Mama Gupron. Sakituan eta, 650 kiloan eta. Menang hitung deuleu aing lah. Di dulu aing dicek, oh jauh ya. Bisa dekat itu gitu kan Mama Gupron. Ngosorna teh kudu di Tangerang atau di mana? Endah di Nukaholid ge. Bari ngopi bae dinya. Bipiraqi surin khosin biwala disaparin nu penting bojong mau geus eueuh geus lewat. Kampung naon dieu? Tonggoh, endah di dinya. Karena tujuannya 2 marhalah. 85 km teh dina risalatus siam. Jadi migawe ngosor jeung jama tegasna kudu geus lewat 85 km bae atau 80 km. Ihtiyatna 120 km. Sekalipun dak perjalananna teu jadi. Model Pak RT mau ke Kajarta. Setelah di perjalanan manehna di Bojong lah. Kan Bojong mah baru 30 kilometeran karake. 30-40an. Tujuannya mau kemana? Mau ke Kajarta ini. Setelah di Bojong ada telepon dari pusat. Mohon maaf Bapak RT Gibran. Ima jadi RT Gibran aja. Lain Gibran itu lain. Bapak RT Gibran, Anda batal untuk berangkat ke Kajarta. Ya udah, balik lagi. Tadi nu di kosor teh salatnya sah. Sebab tadi salat kosor masih di ruang lingkup rek boga tujuan berangkat ke Jakarta. Sah kan? Kecuali geus menang telepon manehna ngosor eta mah teh endah. Sebab geus tujuna geus eueuh teu jadi. Nah, balik deh. Cek tadi boleh migawe kosor di mana geus ngalewatan batas kampung. Ajengan cenah ieu mah, pugu batas kampung nage kudu ngalewatan bangunan hancur. Bleng be bangunan-bangunan terbengkalai. Model pik 2 gitu, geus rungkad gitu. Kudu ngalewatan pasawahan, kudu ngalewatan leuleungan. Dan kudu dina batas bae nya. Kuduna batas kampung bae pan batasna ge pan beuh atuh kudu ngalewatan kebon lain sebagainya batasna di ujung. Wa ini tawa ala kharabin wa mazaro asanajan eta batas kampung kudu ngubeng heula ngalewatan tanah rusak, tanah terbengkalai atawa pertanian, perkebunan, tetep kudu lewat batas bae rek ngosor salat mah. Sakalipun doang kitu kaayana. Ngalewatan kebon lain sebagainya. Ai batas kampungna di ujung kumaha atuh? Atuh kudu di ditu bae lewat batas nu eta. Kumaha lamun di kampungna eueuh batas? Di batasan itu gang anu tidak ada batas. Enggak ada sur. Aya ge batas desa cenah. Desa anu. Sedangkan desa mah pan ruang lingkupna beberapa kampung. Satu desa kampungnya sekian itu. Dicontohkan di dia mah walau jama'a qaryataini sekalipun aya batas ge ngan batas desa. Bari satu desa mempunyai 2 kampung umpamana. Ari di batas jero desa mah ari masih kene jero desa mah batasna endah bae eta mah. Nu penting lewat kampung ieu lain ngomongkeun desa. Lewat kampung bae. Lain lewat desa, ngosor salat lewat kampung. Walaupun masih kene di jero batas desa, ari geus lewat kampung mah nyendah bae. Walau jama qaryata ini sekalipun masih di jero batas desa migawe ngosor salatna ai tamah batas kampung geus liwat, boleh mengosor salat. Fala yustaratu mujawazatuhu, oleh karena di jero batas desa mah bisa keneh ngosor salat, maka teu disyaratkeun kudu kaluar ti batas desa.
Sebab eta mah batas am bukan batas khos. Pan tadi ge bibaladin khosin. Batas kampung lain batas desa. Balikullin hukmu anggar bae cenah ge. Ai batas desa mah kampung nama di hukuman masing-masing. Nu penting mah lamun batas kampung cukup we cek adat geus pindah kampung urang. Pan di urang batas tah, batas Cibeulah jeung ieu batas. Pokona mah ngecek adat eta mah Cibeulah batu geus di dinya bisa ngosor salat, namun tujuanna ka Sukabumi. Teu ka mana tuh ka ditu mah Sukabumi paling. Aju kumaha cenah nganyahokeun batas kampung eta? Bagi nu kampungna teu aya batas hos. Fabunyanin wa inta khallalahu kharabun au naharun au medanun. Tuh. Syaratna lamun urang hayang nganyahokeun batas kampung tapi teu aya batas, teu aya tugu lah, teu aya tugu. Syaratna rumah-rumah anu termasuk penduduk kampung tersebut kudu kalewatan heula kabeh. Rumah-rumah anu termasuk disebut penduduk kampung tersebut kabeh kudu kalewatan heula. Pan urang asup sadol mah pan eta geus lewat ka Hilman mah geus lain, eta geus lain Bojong Maung atuh berarti geus lewat we penduduk kampung tersebut atuh berarti geus lewat lamun batas. Sekalipun ti imah ka selang ku tanah mati, ka selang ku hangan au naharun atau ka selang ku alun-alun, tetep we kudu beak bae. Rumah-rumah anu masih dianggap penduduk kampung tersebut. Kakarak eta disebut keluar batas. Kumaha mun penduduk nama geus beak. Penduduk nama geus eueuh ngeun kahareupna aya perkebunan anu panjang, perkebunan eta. Engke ti dinya kakarak aya celek be imah eta pindah kampung. Kumaha tah? Kasusna batas kampung teu aya ngeun ieu si perkebunan panjang, kecele aya imah. Udang wala yustaratu muzawazatun basatina wa inhu wa tasalat bil balad. Ketika teu aya batas tugu tuh awas, ketika enggak ada batas teu aya batas tugu eta mah teu disyaratkeun kudu ngalewatan perkebunan kos tadi teu. Tadi mah kudu ngalewatan perkebunan teh eta mah kan aya batas. Lamun aya batas di ditu, ieu mah kan eueuh batas. Teu aya batas tangtu. Ketika teu aya batas tugu anu tangtu, eta mah teu disyaratkeun kudu ngalewatan perkebonan. Nu penting mah imah nu di ujung kampung geus kalewatan. Sebab tidak ada batasan. Imah geus beak, batung geus lewat gitu. Mun teu aya batas tangtu, tidak ada batas khos, bisurin khosin. Tadi mah kasusna kan sanajan kebon ge tetep bae kudu dilewatan lamun aya batas kampungna. Setelah kebon aya batas di ditu pindah kampung, selamat datang seperti ini. Nah, eta kudu lewat bae. Ieu mah kan eueuh. Berarti tungguan beak bae imah. Karak lewat. Berarti salat di tengah kebon ge ngosor salat geus endah tah mah. Geus boleh. Nyeng. Ajengan kumaha lamun kasusna kieu aya dua kampung ngeun sungsuhunana pacorok. Padempet-dempet. Lit kinulit.
Di hukuman sakampung apa 2 kampung? Kampung ka kampung teh pacorok paling gak sajengkal lah. Tapi geus ngaranna beda. Wal qaryatani ini tasolata urpan ka qaryatin, lamun 2 kampung sungsuhunana pacorok, sungsuhunana rapet, maka eta mah kela kerap. Lamun 2 kampung sungsuhunana pacorok, sungsuhunana rapet, maka eta mah dianggap sakampung. Berarti can bisa ngosor sholat. Pancena ieu ngaran kampungna ge geus beda jengan. Nu sabelah mah kampung nangaran Kampung Harapan. Ai nu sabelah deui mah Kampung Berharap Bersama, namun ujungnya dilupakan. Well, ya. Duruk imahna tah. Rapet nama tapi geus beda ngaran. Wa ini ikhtalafata isman. Sanajan kampungna geus beda ngaran, tetep we dianggap satu kampung lamun pacorok merapat kampungna. Sanajan geus beda ngaran tetep dianggap satu kampung. Berarti kudu lewat 2 kampung bae lamun hayang bisa ngosor sholat. Tahu ngajama. Falawin pasolata walau yaziron ngen lamun misah mah sungsuhanana. Sanajan pisahna ngen yasiron sasikut. Pisah sasikut. Tadi mah pacorok pan dempet. Hari ieu mah pisah sasikut, kenteng jeung kenteng teh dapat nu tadi mah. Ai kuari mah sasikut misah. Walau yasiron kapa mujawazatu qaryatin al musafir, eta mah cukup dianggap ngaliwatan kampung, maka statusnya jadi musafir. Boleh ngajama, boleh ngosor, eta mah tetep geus beda. Di hukuman beda-beda kampungna. Lamun terpisah kampung ieu ka kampung itu, Kampung Harapan jeung Kampung Berharap Bersama namun ujungnya dilupakan teh ya, eta asal misah saeu basa sikut. Eta mah dianggap masing-masing kampung. Lali musafirin lam yablug sapruhu masirata yaumin walailatin, bagi jalma anu musafir teu beunang ngosor atawa teu beunang ngajama salat lamun jarak tempuhna tidak mencapai perjalanan sapoe sapeuting make onta. Eta onta cenah sapoe-sapeuting kudu diukurna leumpang bae eta apa bari eureun-eureunan? Apa tu urun-urun leumpang bae? Bisairil asqali ma'an nuzulil mu'tadi, ya seperti biasa bae leumpangna aya istirahatna, model dipake dahar. Ngisi tanaga atau naon bae lah nu disebut istirahat sejenak. Boleh urang ngosor salat lamun jarak tempuh lelempangan urang sapoe-sapeuting lelempangan onta. Bari jeung onta teh aya istirahat sejenakna gitu. Laju setarana jeung baraha kilo eta perjalanan onta sapoe-sapeuting. Atuh tinggal di eta bae tinggal dijajal. Dia leh nyewa onta, bisi teu manggih onta, tuh ka kobong ujung keur nyoret. Cekal beheungna kunaon? Tangkodkeun, buatan, leumpang tah leumpang sapoe-sapeuting. Hayu. Gitu. Bari nyoret bae teh si rolak. Mantak ulah aneh, ulama beda-beda prediksina. Karena kan sapoe-sapeuting perjalanan onta. Boleh ngosor teh. Ai ngosorna mah boleh geus lewat kampung be. Boleh ngosor asal boga tujuan sapoe-sapeuting lalakon onta. Mantak aya nu berpendapat 70 km, 90 km, 80 km, 85 km dan lain sebagainya. Mantak nu hayang aman mah 120 km. Syekh Wahbah Al-Juhaili
Geus pakai beno eta. Fikih kontemporer 85 km sesuai dengan Risalatus Syam. 85 km teh kam. Jangan, gua ini kan anak gaul ya. Maksudnya gua kan anak ITM, ITMJ. Apa itu ITMJ? Ibadah terus, maling jalan. Maksiat jalan. Gue ini kabur dari rumah. Laju kaburnya kemana? Itu ngaliwat bareng sama si apa itu Presiden Amerika itu, Donald Trump. Lumbang ke Amerika cenah kula kabur cenah ti imah. Dah cenah tak kula ngosor salat ngajama. Wala li bikin bagi jalma nu minggat teu beunang ngajama kosor. Teu beunang jama, teu beunang kosor. Sebab minggat eta termasuk perilaku maksiat. Sedangkan jalma nu tujuan maksiat mah teu beunang ngosor. Wa musafirin alaihi dainun alun qadirun alaihi min ghairi izni zainihi. Oke, bagi jalma nu pagaweanana sok kabur gara-gara hutang, gara-gara diudag hutang. Diudag jelemana tuh? Diudag debt kolektor Bang Udin Perdonseh. Bagi Bang Udin Perdonseh nuker diudag-udag debt kolektor kabur pan. Kaburna gara-gara hutang jatuh tempo. Halun. Qadirun padahal mah manehna aya jeung mayarna. Kalau kabur teu bebeja. Nya kabur mah memang teu bebeja goblok. Kumaha tah? Tah eta teu bisa ngosor, teu bisa ngajama. Sanajan tujuanna 85 km, tujuanna 2 marhala. Lamun tujuan lempangna 85 km teh kabur tina hutang padahal bisa mayar. Pardon, beleng-beleng. Kudu nama salat biasa bae ta Bang Udin Perdonseh. Lamun dikosor teu sah. Ketika di jama takdim teu sah. Asarna nu teu sah. Ketika di jama takhir status dohorna bakal jadi kodok. Ya karena teu sah jamana. Wala liman saparoli mujarradi ru'yatil biladi alal asohi. Menurut pendapat anu leuwih kuat mah, bagi jalma anu tujuan perjalananna hanya murni refreshing, murni nempo jalan, eta mah teu sah ngajama kosorna. Reka mana sia? Jam 3 puting cenah geus leuleumpangan, reka Bandung. Ka mana? Pangalengan dong. Ieu urang ngajama heula ya Dede, teu sah. Mun murni tujuanna hayang refreshing. Tanya lamun tujuanna mah rek ka Syekh Mahmud umpamanya, rek jarah cenah, engke balikna ka dinya. Ka Aljabar. Terus berarti kesimpulanana jalma dianggap musafir eta semenjak keluar ti batas khusus kampung. Mun eueuh batas tuguna teh asal keluar ti rumah-rumah penduduk. Tujuanna kudu 2 marhalah. Tah ayeuna mah nepi iraha sampai kapan urang berstatus musafir? Sampai kapan orang ieu bisa ngosor? Sampai kapan orang ieu bisa ngajama? Sampai kapan orang berstatus musafir? Wayan tahi as-safaru bi'audi ila watonihi
masa berakhirna disebut musafir di mana geus balik deui ka batas kampung tanah kelahiranana. Geus balik di ka lembur eta geus lain di mucapil. Kumaha mun geus balik kana batas kampung tapi lewat umpama lewat heula. Japa majikan meureun hayang nempang balikeun oleh-oleh. Wayah nanya can pangbelikeun naon bae di jalan di Pandeglang kalah lewat. Sedangkan di lembur urang ge aya ngeun lewat kampung urang lewat heula. Kumaha lamun kitu? Endah teu ngosor salat di ditu lah di Cibeula. Urang balik di Pandeglang, balik di Tangerang umpama kan, tuh dua marhalah. Can ngosor ieu urang, can ngosor can ngajama ieu rek di jama tahir ku urang. Ai kunaon urang lewat. Batas kampung geus lewat. Wa in kana marron bihi sanajan ngan ukur lewat doang ka batas kampung tetep geus lain musafir sehingga teu bisa ngatakhir, teu bisa ngosor. Sanajan lewat doang, can datang ka imah. Tapi kan batas kampung sudah datang urang. Jol be urang teu kadinya teh ka tikungan teh geus teu bisa. Kumaha lamun kieu dak? Urang tujuan ye ti Munjul ti Bojong Maung mau kemana? Mau ke Jakarta kan? Tet, tuh kan lewat ieu seret. Ai kunaon di ditu macet. Ah aing mah nek lewat dieu bae lah. Lamun urang balik deui lewat Cibuloh rek ka ditu kawana salam terus kapicung ka ditu, maka eta mah sapar awal. Sapar anyar nu tadi geus lapur. Beda arah. Pan urang balik di ka kampung, batas kampung asup deui. Maka awalna teh ti Cibeula ka ditu. Tu dia mah lain deui. Lilirna kitu eta ngaji pikir. Au ila maudiin akhra wa nawa iqamatahu bi mutlaqon. Atawa status musafir bisa berakhir di hiji tempat di mana eta jalma boga tujuan menetap di eta tempat. Awas loh. Musafir bisa berakhir lamun urang boga tujuan rek menetap di eta tempat. Aya mang santri umpama orang Papua. Masantren ka pondok pesantren Darud Dukhon pimpinan Kiai Haji Demi Al-Kamuningi umpama gitunya. Datang di Papua, wah santri lagi gara reheng pan. Jual bekadinya. Ini kamu mau pesantren? Iya kakak. Sumber air sudah dekat. Di sana tidak ada air. Di sini air banyak, ada air galon, ada air pejuh dan air-air lainnya. Saya mau di sini kakak. Mau menetap di sini? Iya. Padahal kakak raksa poe, encan opat poe. Tapi tujuan sudah mau menetap maka sudah bukan musafir lagi. Tujuannya dia mau menetap. Ulah nungguan opat poe tamah. Supe Jumatan atau geus wajib Jumatan saya tamah. Sebab bukan lagi musafir karena tujuannya pada hari itu sudah tujuannya menetap. Mutlak mah. Hei cenah kami mah cek budak Papua teh bohong tadi dia sebenarnya mah teu tujuan menetap teh naon laju atuh teu kade cenah hayang ulin bae tapi geus menang 7 poe mukim lain ya mukim au arba'ata ayamin sohahin sanajan teu boga tujuan menetap ari geus cicing 4 poe penuh mah bahkan ngiring dahar segala di Kiai Haji Demi atuh hilang kemusafiranana. Jadi guys, jalma bisa hilang kemusafiranana gara-gara boga tujuan menetap di hiji tempat najan kakarak datang geh teu kudu 4 poe bae. Atawa ku gara-gara geus 4 poe sanajan teu boga tujuan menetap. Dibalikeun.
tetap hilang kemusafiranana. Au alima anna irbahu la yanqadi fiha, atawa manehna nyaho mun urusan bakal beres ku waktu 4 poe di eta tempat. Au alima anna irbahu la yanqadi fiha, atawa manehna tahu nyaho mun urusan teh urusan manehna moal bakal beres ku waktu 4 poe. Oh ti Papua teh rek kadinya kanu kamu ka kamuning boga urusan nu kudu diurus. Umpama nagih hutang lah. Karti teu. Teu artinya kieu. Bahlil ti kota haeur-haeur leumpang ka kobong lah ka dieu rek mondok tah lain rek nagih hutang ka si Agus. Sebab baheula Agus pernah ngahutang rokok ST 3 bungkus ka Bahlil. Lajo eta Bahlil haeur-haeur ka Jakarta pan tujuanna ka dieu henteu tujuan menetap. Ditungguan iku Bahlil sapoe 2 poe si Agus eueuh bae leungit. 4 poe pan tuh 4 poe tuh. 4 poe teh sanajan teu boga tujuan menetap manehna teh geus lain musafir hilang kemusafirana si Bahlil teh. Pan ieu mah si Bahlil teh tujuanna boga urusan geus nyaho isi Agus menjauh saja kalau ditagih hutang dina HP na WA di red henteu makana leumpang ka dieu. Orang geus nyahoan di Agus teh Agus di dulu ku Agus dilacak satelit Bahlil mau ke sini cenah. Kabur akhirnya mah. Ka mana? Ka Balong. Sapoe teu panggih, 2 poe teu, 3 poe teu, 4 poe teu, 5 poe teu, 6 poe teu panggih. Geus nyahoan Bahlil eta, memang moal beres ku 4 poe si Agus. Nah, eta mah wayahna kudu ditungguan 18 poe. Maksudnya kumaha? Summa in kana yarjuhu sulahu kulla waqtin qasura sama niata asyara yauman. Andai kata posisi na di setiap poena menunggu harapan beres, ditungguan tiap poe sesuai jeung harapan keneh bae, sapoe 2 poe teu daek mayar hutang meja eueuh jelemana, maka durasi musafirna eta mah kudu 18 poe. Artinya urang nyiar batu giok ka hiji lembur. Di hiji lembur urang padahal geus menang black card-nya. Kartu hitam 90M. Pan eta geus menang 3 poe batu giok can aya bae. Pindah deui ngeser tempat can aya bae. Tah eta durasina lamun urang tujuan urang can beres, harapan urang can beres, eta mah kudu sampai 18 hari. Durasi 18 hari kemusafiran manehna. Alasanna mah lelempangan boga tujuan ngan tujuanna can beres gitu. Eta mah ditangguhkeun 18 hari lamun hayang hilang kemusafiranana. Tidak punya tujuan menetap. Gas. Tah, urang beres tah. Ngabahas terkait musafir. Ngabahas kosor jeung jama mata can. Kuari urang ngabahas kosor. Apakah sholat kosor ada syaratnya? Wasurito likosrin niyatu kosrin pitahrimin wa adamu iktidain. Wasurito likosrin niyatu kosrin pitahrimin. Mun rek ngosor salat ketika takbiratul ihram syarat pertama kudu niat kosor. Awas kosor mah kudu diniatanana ketika takbiratul ihram. Allah ngaletek hate teh boga ngamaksud aing rek ngeringkes salat.
Lamun dilapatkeun kumaha? Usolli fardhodz zuhri maksuratan lillahi ta'ala. Asing amat cenah jangan malamun kieu usolli fardhodz zuhri rakaataini lillahi ta'ala mangga. Ngosor salat ku bahasa rakaataini sah kitu atuh sah lah karena rakaataini teh ngosor ngaranna. Dina 4 jadi 2. Jadi rakaataini pan ngosor. Maksudna kula salat aing rek salat dohor jadi dek 2 rakaat karena Allah taala. Geus ngamaksud. Tak langsung ngamaksud. Atuh pira ngamaksud kudu dilapatkeun dina hate niat kaula salat dohor 2 rakaat. Ngosor salat pira kudu kitu. Atuh geus Allah, geus pasti manehna tujuanna rek di kosor, diringkas atau geus bar. Wai, silat dan sebagainya. Ripuh. Terus. Wa adamu iktidain walau lahadzatan bimutimin walau musafiron. Nu ngosor salat teu meunang ngamakmum ka imam anu rakaatna lengkap 4 rakaat. Sekalipun nu dimakmuman ku urang si imamna sama-sama musafir. Lu musafir bukan? Yes. Gua juga musafir. Oh ya gua juga musafir lah sama. Lu imam ya? Oke. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Meunang 3 rakaat. Pan aing mah ngosor bangsat cenah sih. Nu ngosor salat teu beunang ngamakmum kana jalma nu salatna lengkap 4 rakaat. Nu ngosor mah. Sekalipun statusnya pada musafir. Konsekuensina engke nu ngosor teh tetep salatna jadi 4 rakaat, teu jadi kosorna. Tetep ilu bae, Waalaikumsalam. Kecuali sabalikna lamun anu salat 4 rakaat ngamakmum kanu ngosor eta mah teu nanaon sah. Kayak jelema salat kanu salat sunah bae tuh, ngamakmum kanu salat sunah. Taraweh ka witir, witir ka taraweh, sunah ka fardu, fardu kana sunah, panas di geus kalewat. Seperti gitu, Mbak. Wa taharruzun an munafiha dawaman. Syarat kosor nomor kedua selama ngalakukan sholat kudu menjaga karena hal-hal anu bisa menghilangkan niat kosor. Wa taharruzun an munafiha dawaman. Syarat kosor nomor kedua urang kudu bisa ngajaga karena perkara anu bisa mengakibatkan menghilangkan niat kosor. Umpama orang geus niat dina takbiratul ihram, geus ngamaksud dina takbiratul ihram mun rek salat teh rek diringkas ai kunaon pelebah rakaat kadua. Beuh. Mending di 4 rakaat we kitu kayaknya. 4 rakaat bae lah. Nah eta teu jadi kosorna, teruskeun 4 rakaat. Niat kosor teh hilang. Lamun manehna rek ngarubah. Boga tujuan ngarubah. Di tengah-tengah salat boga tujuan hayang ngarobah jadi 4 rakaat. Atawa ragu kosor ulah. Nah eta ge sarua teu jadi kosorna. Karena menafikan menghilangkan niat kosorna. Kudu jadi 4 rakaat bae. Wadawa musafarihi fi jami sholatihi syarat katilu status musafirna kudu tetep aya nepikeun ka uluk salam. Syarat kosor nomor katilu status musafirna kudu tetep aya
kudu netep dina manehna nepikeun kauluk salam. Sehingga lamun manehna keur ngosor salat kemudian statusna berubah jadi mukim, maka salatna wajib disampurnakan jadi 4 rakaat. Keur ngosor salat ya. Aing cicing bae kitu di dieu nya betah ini keur salat tah. Atuh eta mah teu bisa ngosor sebab boga tujuan menetap hilang kemusafiranana. Rada betah cenah di dieu. Nah, contohna aya tah dina i'anatut thalibin baris ka-7. 1 2 3 4 5 6 7. Qauluhu wa dawamu safarihi aya. Nah. Eta contoh. Contoh naon? Contoh status musafirna hilang sebelum manehna uluk salam. Falawin tahat bihi sapinatuhu. Aya jelema keur lelempangan di kapal cai. Terus salat di kapal cai. Pelebah keur salat kapal caina eureun. Di mana eureunna? Ila mayak ta'u tarokhusahu, eureun di tempat batas kampung. Can datang ke kampung. Sepertinya manehna orang Merak. Di tengah-tengah kene salat Allahu Akbar. Ai kunaon ngebut. Masih kapal cai ngebut. Rek be eureun ila mayak ta'u tarokhusahu, eureun di tempat batas kampung. Hilang teh kemusafiranana. Nya hilang berarti salatna teu beunang 2 rakaat, teu beunang dikosor. Walaupun tadi niatna keur takbiratul ihram kosor, kudu jadi 4. Sebab udah hilang kemusafiranan. Kumaha lamun salat di pesawat atau di mobil? Karena konteksna salat fardu, maka teu sah salat dina pesawat. Teu sah salat di mobil. Salat fardu teu sah dilakukan di pesawat. Salat fardu teu sah dilakukan di mobil. Nek kumaha dia salat di mobil? Sebab syarat sah salat fardu eta, kudu naon? Al istiqraru fil ard. Kudu napak di bumi. Pan mobil mah teu napak. Paneta ban, salat jadi ban mentak naon? Pan pesawat mah teu napak ngalayang. Kapal cai emang napak, pan eta mah bumi kene. Bumi teh lain taneuh bae dia menyono taneuh begitu bumi tah. Ih ngarang. Atuh eta ge cai saroba bumi. Eta di luhur bumi ngaranna. Teu sah. Al istiqraru fil ard, syarat salat fardu eta kudu al istiqrar, kudu napak menetap fil ardi di bumi, sehingga mun ngalayang teu sah. Salatna ngalayang teh si eta mah bohong. Wali cenah salat teh ngalayang. Di mana aya nu ngalayang salatna sah? Jurig dia tah. Geus eta salatna ngalayang cenah di luhur tangkal cau cenah mah. Kudu al istiqrar fil ard. Kitu tah ngawali tapi teu mikih. Ieu ngaranna cerita-cerita hoak. Urang mah geus kakotomi ku cerita-cerita dina TV ieu dah. Atuh sesi ti jenar sampai ka di tandu kemudian dipaehan ku para wali.
Salah Siti Jenar maotna ba'da Isya keur salat. Eta sejarah dina tarekat Sataria. Urang mah katipu ku cerita Belanda. Syekh Sultan Hasanuddin dirubah jadi kotok. Allah, manuskrip di Banten kos kitu. Eta mah bohong menang Belanda. Loba dikotomi sejarah eta. Oh gitu. Manuskrip Amasarda ge masih aya. Lain Amasarda Abah Halim. Abah Halim eta putra Tu Bagus Buang kadu pereng pandeglang teh ari urang ngawuduk. Tu Bagus Buang boga anak Abah Halim cicing di Cicahe. Di Cicahe eta aya kemudian cenah ge nyieun istana teh nyieun kobong 40 dibubar ku maung. Terus boga anak Syekh Tu Bagus Ali Jaya, boga anak Tu Bagus Haruna Jaya. Di mana? Di Cidilem. Tadi dinya jarah daredak kadinya tah. Batur masuk jarah beak rangkas beak naon bok Cirebon dirinya sok jarah. Bahkan alian beuteung dina tatangkalan. Jablay benu jarahna ge yang laku. Serius. Didinya tapi lain kan eta. Abah Haruna Jaya boga anak Tu Bagus Ali Jaya, terus boga Tu Bagus Sarda. Eta nyebarkeun Islam. Diparentah ku Syekh Sultan Hasanuddin, lempang ka daerah dieu. Lempangna ka Cicahe. Nyebarkeun naon? Nyebarkeun Islam. Karena diudag-udag ku Belanda. Pangkatna menteri kepolisian, mun baheula mah catrik disebutna. Nah, sehingga Tu Bagusna hapus. Bisi dipaehan ku Belanda. Wari mah Belanda geus eueuh. Lamun ieu ngaran teu make Tu Bagus, jelema mantak turunan bakal pareum obor. Teu nyaho turunan naon sehingga eleh ku batur. Anak buah Habib kan. Pada teu iyalah. Enggak enak lah. Jadi anak buah Habib itu enggak enak loh, bener. Maksa. Tak cabok wae. Ceprut, ngakal barokah lu, panegang lu, nyabok gua turunan Rasul lu, duriah Rasul, tai lu. Ya Allah ya Karim, bukan hafal turunan itu untuk apa? Jeung hadorot. Jeung haolan eta sebenarnya mah. Sampai kalau datangan ka ditu ka mana ka Banten dan sebagainya nyiar aing mah jeung hadorot. Hayang nyaho nepikeun ka mana ieu. Itu dipangpang koe. Aku bin anu laisal fata mayakunu hada abi. Bukan laki-laki ieu bapak aing. Teh lo yang metrok mau bapak aing jaburat. Bapak aing sih trok mau aing. Asli. Guys, terus. Panjang ting, wahyu. Kemudian ayeuna jama takdim. Wali jam'i takdimin niyatu jam'in fil ula walau ma'at tahalluli minha. Syarat pertama pikeun jama takdim niatna kudu dina sajeroning salat nu kahiji. Sekalipun diniatan di tengah-tengah salat. Teu kudu dina takbiratul ihram. Jama mah. Jama takdim mah. Di tengah-tengah salat. Walau ma tahalluli minha, sekalipun niatna di tengah-tengah salat, di sela-sela salat. Karena kuku mah ge jama takdim mapan kieu. Eta asar menta izin ka dohor. Cek asar teh dohor aing ngadan salatnya di dia. Oh, mangga. Pan kudu bebeja izin ka dohor. Izin na bisa di tengah-tengah ge. Berarti teu bisa diniatan dina asar. Kudu niatna dina dohor. Dina salat nu pertama. Lamun dina salat asar niatna. Atuh nya asar izin ka asar. Asar kan izin ka dohor. Mentak kudu izin heula dina sajeroning salat dohor. Baik di tengah-tengah, baik eta mah dina pelebah tahiyat, baik di mana bae dina Fatihah. Seret tersirat.
asar tariklah atuh endah. Oh cenah teu niat kaula salat dohor dibarengkeun jeung asar kudu kitu henteu. Nu penting urang tersirat ieu aing geus kieu rek salat asar gitu. Asar eta rek dikadohorkeun. Di ngeletekna gitu kan. Qasdu nah maksudna dina tengah-tengah salat dohor. Wa tartibun syarat jama takdim nomor kadua kudu tartib dohor heula kakarak asar. Sebab mun asar heula asar macan minta izin kana dohor. Sedangkan izina kudu dina sajeroning salat dohor. Berarti kudu tartib. Jama takdim mah dohor heula kakarak asar, teu bisa asar heula ju dohor. Wong pan asar bebeja ka dohor, berarti persilahkan heula, mangga dohor heula. Abdi izin. Siap. Wawilaan urpan syarat jama takdim nomor katilu kudu langsung menyambung tina dohor ka asar. Ulah kapegat ku ngaroko 2 batang. Jadi begitu sholat dohor ulah aya jeda deui anu jedana sakebel ulah sakebel 2 rakaat sholat. Eta mah saukur nginum 2 gelas jeung sangu sapiring. Eta bae. Cendar heula di eta kebel deui. Tah lamun jeung piring-piring mah teleg kabeh. Pala yaduru paslun yasirun bi ankana duna qadri rakaataini. Maka teu nanaon cenah ari kaselang sakedeung mah anu teu nyampe ukuran 2 rakaateun salat mah teu nanaon tina dohor ka asar. Jembara yeuh. Ayeuna syarat jama takhir. Wali takhirin niyatu jam'in fi waqtil ula ma baqiya qadru rak'atin. Mah haus. Amis. Wali takhirin niyatu jam'in fi waqtil ula ma baqiya qadru rak'atin. Bagi jalma anu ngajama takhir syarat pertama kudu niat dina waktu nu kahiji. Awas. Lain dina salat nu kahiji. Awas beda bahasana. Fi waqtil ula. Kudu niat dina waktu salat anu kahiji berarti ai kitu mah ti dohor kudu geus boga tujuan. Lain di jero salat dohor lain. Tapi dina waktu dohor boga tujuan rek ieu si dohor rek dibawa ke asar. Hari kitu mah dak berarti ketika orang salat asar langsung we salat seperti biasa. Teu kudu niat kaula salat asar dibarengkeun digabungkeun jeung dohor teu kudu kitu. Syarat nage niat nage kudu dina waktu anu pertama. Berarti di waktu dohor kudu geus niat. Kudu geus qasdu berarti engke salat asar mah asup asar teu kudu qasdu deui. Biasa salat biasa usolli fardhu duhri arba'a rakaati mustaqbilal kiblah. Allahu akbar atuh enggeus beres teu kudu jam'an takhiron lain teu kudu kikituan wong niatna ge kudu dina waktu anu pertama. Lain dina waktu nu kadua atau lain dina salat, dina waktu nu pertama. Gitu sih ngajina beres mah. Sampai jadi ustad, ayo kan jam antakhiron gitu. Maksudnya lain dina salat kahiji tapi dina waktu salat kahiji, dina waktu dohor teh.
anu batas akhirna antara waktu dohor ka asar cukup jeung sarokaateun, kira-kira 2 menit di ka asar. Niat jama takhir batas waktuna dina waktu ruang lingkup waktu dohor kira-kira 2 menit deui ka asar. Lalakon 1 rakaateun salat. Lain di waktu asar, awas. Di waktu dohor batas akhirna niat takhir 1 rakaat atau 2 menit deui ka asar. Wa baqa'u safarin ila akhiri saniyah syarat jama takhir nomor kedua masih kudu masih aya di perjalanan nepikeun ka beresna waktu salat nu kadua. Syarat jama takhir nomor kedua kudu masih aya di perjalanan nepikeun ka beresna waktu salat nu kadua. Awasnya, dina jama takhir mah teu disyaratkeun tartib, rek nu mana-mana bae ge hop. Asup waktu asar, dohor rek ti heula, mangga. Asar panderi atau tibalik, asar ti heula, dohor panderi, sebab tidak ada tartib dina jama takhir. Sebab ti tadi geus izin ieu ti dohor keneh. Ya. Urang lempang ke Jakarta. Kabeh dijama kan? Kemudian rek balik lewat tol. Maghrib can salat. Rek ditakhir lah. Berarti dibawa ke salat Isya. Ketika manehna can datang kana batas kampung masih bisa keneh ngosol. Taruhlah datang kanu ka UI supaya paham. Apa ini? Datang ka Citepuseun, bisa teu ngosor salat di dinya? Sebab can datang batas kampung. Ngosor salat bisa, gitu nakhir salat bisa. Kumaha lamun keadaanana urang eta barau awak bau, sareuk lamun dibawa salat, aing mending balik bae lah. Mending salat maghrib jeung isya-na di imah. Endah teu? Ayo. Apa sih? Apa ini? Gas, balikan deh. Tebak-tebakan ya. Orang berangkat di kota dina tol teu kaburu salat maghrib, boga tujuan. Ketika dina maghribna rek dibawa ka Isya. Jam 10 datang di Citepuseun. Endah teu ngosor salat di dinya atawa nakhir salat endah? Endah. Kumaha lamun keadaanana urang teh baraseu barau awak tapi hayang salat di imah, endah teu ditakhir di imah? Henteu. Karena geus asup batas kampung. Tapi dina kitab Bajuri teu nanaon mending salat di imah daripada salat di Citepuseun. Kunaon? Sebab ngeunah keneh di imah. Eta jama takhir salat maghrib dilakonan dina waktuna lain. Maghrib dilakonan jam 10 dina waktuna lain.
lain. Kemudian jamak takhir kan, jamak takhir eta kan lain dina waktuna salat maghrib teh. Kemudian namun dibawa ka imah, manehna salat sama-sama jam 10, tapi statusnya beda, bukan takhir. Kodo. Tapi salatna dina waktuna lain. Sarua teu? Sarua lah. Takhir ge salat maghrib lain dina waktuna, kodo ge salat maghrib lain dina waktuna. Makana status salat maghribna fahuwa kodoun la isma aleh. Kodo tapi teu doraka. Gitu. Kodo tapi henteu doraka. Sarua bae levelna mah jeung takhir. Nah, mentak ulah aneh, mun aya jelema kawahyu tah sok praktekna kitu, tingku sangheuk tingku praktek bae. Atuh kami manakhir di Citepuseun. Manehna mah henteu, babasaan cenah. Sareuk lah mending di dieu bae. Mungkin tahu mantuknya. Bahwa kodoun la isma ale. Statusna jadi kodo tapi teu doraka. Far'on cabang pembahasan tina jama' yajuzu al jam'u bil maradi takdiman wa takhiran alal mukhtari. Menurut kaul mukhtar nu gering salatna boleh dijama baik jama takdim atawa takhir. Ngan dikosor mah teu meunang. Bising kete Julia kawin sawal hook ieu si MUA hook ieu nan ngaranna manehna nya kudu salat nya kudu dandan deui kudu sakdi teu kudu salat ti dohor ka asar salatna ditarik bae ka asar dijamak takhir dohor teu kudu salat. Aya mantukna, aya. Boleh ngajama dina kayaan keur seperti gitu. Perkawinan kan ripuh kan manehna. Kudu dirubah deui dandanan. Ngan nu hade mah mending salat we dina waktuna. Ngan bila perlu rek dijama ge hade. Da aya mah ngapatul muin. Nah, jadi nu gering ge bisa ngajama salat, ngan teu bisa ngosor. Baik jama takdim atau jama takhir. Aju nu ngeunahna nu mana cenah jangan mending takdim mending takhir. Wa yurai al arfaqa kumaha ceuk nu gering bae tah mah. Rarasa bae. Nu mana nu ngeunahna? Fa in kana yajdadu marduhu ka an yahuma masalan waqtasaniyati qaddamaha bi syuruti jam'i takdimi. Lamun salat dina waktu anu kadua panyakitna bisa nambah parah, berarti salat anu kadua ditarik ka anu kahiji. Lamun rarasaan manehna aing salat cenah dina salat kadua ieu, kalah nambah panas, nambah parah ieu panyakit aing. Maka dia jadi jama takdim, salatna ditarik kana dohor. Atau ditarik ka magrib. Au waqtal ula akharaha binyatil jam'i fi waqtil ula atawa lamun sabalikna di waktu anu kadua anu bakal ngarasa ngeunaheun sebab di waktu kahiji manehna ribet diimpus teh dan sebagainya. Nah, maka eta mah jadi takhir. Ke beres impusan ke jam 5 cenah ieu eta mah ditakhir. Lamun ngeunahna diposisikeun kana salat nu kadua. Mana cenah ieu memang bener cenah ieu nu gering boleh dijama wal dhabato jam'un mutaakhirun. Maksud nu gering boleh ngajama teh geringna gering nu berat. Lamun ketika dipigawe salat 5 waktu teh teu mampu. Eta nu dimaksud gering di dinya eta. Endah ngajama sote lamun geringna gering berat menurut sekelompok ulama. Seperti mana? Kama sakotil masyi fil mator. Jadi wadobatu jam'un mutakhirun al marada huna bi annahu ma yashukku ma'ahu fi'lu kulli fardin fi waqtihi. Jadi ketika geringna
payah sehingga dipakai sholat 5 waktu teu mampu, nah eta kos kitu gitu. Boleh ngajama teh. Menurut sekelompok ulama. Kama sakotil masyi fil mator teu beda cenah ge. Doang kasus mun kesulitan dina waktu tengah keur hujan anu mantak ngabasehan kana baju. Eta ge meunang ngajama. Jadi ieu hukum dak disaruakeun jeung boleh na ngajama ketika kehujanan. Baju baseuh. Jadi kan analogina mimbabil aula tuh. Nu kahujanan bae ge boleh ngajama, apalagi anu gering gitu maksudna. Dan awas. Nu kesulitan rek lempang karena hujan teh ieu berlaku ka jalma nu sok rajin ka masjid. Nu boleh ngajama teh. Ari nu telok ka masjid mah sanajan di luar imah gerek naon dijama, telok ka masjid. Contoh, jaed berangkat ke masjid. Rek ngalaksanakeun berjamaah zuhur. Barang rek balik, hujan gede. Asar tarik lah. Gitu. Maksudnya gitu. Barang rek balik, hujan gede. Rek di asar dilah. Panena sholat dohor. Izin asar dina tengah-tengah sholat dohor. Endah ngajama, endah. Konteksnya kos gitu tah. Berarti jangan masuk ke masjid. Supaya ulah bulak balik di ka masjid jabar raseuh. Bisa aing teh bisa ka masjid deui dak cenah ieu. Jama takdim. Jeung masjidna ge lain masjid di gigir imah, masjid jauh. Lain celek-celek teh lah eta. Jeung nandi jama tah deukeut ya. Masjid anu lalakona manehna teh hulap. Lamun kudu jamaah dibulak-balik. Wa qala akharuna la budda min masaqatin dhahiratin ziyadatan ala dzalik. Ulama anu sajen berpendapat deui jalma karena gering teu cukup hanya sebatas doang tadi. Maksudna alasanana teu cukup kusabab ripuh mun salat tiap waktu wungkul, tapi kudu aya nyata nu leuwih ripuh daripada eta. Jadi ripuh memang gering ripuh. Jadi ulah kur teu bisa salat 5 waktu wungkul, tapi memang kaduleuna memang miris gitu, teu bisa kumaha. Bihaysu tubihu al-julusa fil fardi mun dina salat fardu teh mah sakira-kira salatna beunang diuk gitu. Saking ripuhna gitu, tah gering. Wa huwa al-aujah tah ieu pendapat anu langkung unggul. Khatimatun wallahu a'lamu bissawab.